Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Murid-murid sadayana kelas 4, kumaha daramang? Mudah-mudahan urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tetap sumangetnya walaupun belajarna di bumi sewang-sewangan. Ayeuna tepang deui sareng Ibu Abila dina pelajaran bahasa Sunda. Tah, murid-murid sadaya, dinten ieu tugas urang sadaya, urang diajar nuliskeun kalimah pamenta, nyeratkeun kalimah pamenta. 2 minggu kapengker masih emut, hidep sadayana atos latihan ngecapkeun kalimat pamenta. Ayeuna urang diajar kumaha nyeratkeunana anu leres. Tah, sateuacan urang nyeratkeun kalimah pamenta, yuk sadayana perhatoskeun heula naon anu dimaksad ku kalimah pamenta. Kalimah pamenta nyaeta kalimah anu diucapkeun lamun urang erek menta hiji barang atanapi hiji hal nya. Upami urang hoyong nyebatkeun atanapi nyeratkeun kalimah pamenta, ngucapkeunana kedah ngagunakeun bahasa anu lemes. Nah, ayeuna perhatoskeun contoh kalimah hiji. Di dieu aya gambar pek ku hidep didamel kalimah pamentana sapertos kumaha. Contoh, Imas, punten manawi kenging abdi bade nambut buku sadinten weh. Tah, eta contoh kalimat pamenta nambut buku kalayan bahasa anu sopan. Anu kadua, dumasar kanu gambar, urang ngadamel kalimat pamentana kumaha. Wina, punten manawi kenging abdi bade uis sasarengan supados aya rencang. Tah kitu nya, upami bade nyungkeun uih direncangan ku rerencangan supados direncangan nyungkeun kalimat pamentana gunakeun anu sopan bahasana. Contoh kalimah anu katilu. Dumasar kana gambar, mangga perhatoskeun. Aa, punten pangalakeun buah anu asak. Hiji weh, dede hoyong. Tah, kedah kitu komo nyungkeunna atanapi miwarangna kanu langkung sepuh ti urang, kedah ngagunakeun bahasa anu sae sareng sopan. Tah, kumaha, tos ngartos sadayana? Upami atos ngartos ngagunakeun kalimah anu sopan dinu kalimah pamenta, tah ayeuna mangga buka bukuna, tuliskeun kalimah pamenta nomor 1 dugi 10. Mangga dikerjakeun, upami atos beres tiasa dikintun ka ibu. Mung sakitu anu kapihatur pelajaran dinten ieu ngeunaan kalimah pamenta sareng nyeratkeunana. Mangga dikerjakeun tugasna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.